Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah jam berapa nih Bu? Jam 12. Ini masih kuat ngaji? Masih siap ngaji? Sampai jam 2 kuat? Sampai pagi kuat? Betul? Takbir! Sallu ala Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana amin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana amin. Wa 'allimna ma yanfa'una amin. Wa zidna ilman wa yaqina amin. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billah min hali ahli nar. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Oh, mana suaranya nih? Udah pada ngantuk Bu ya? Shadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna wa nabiyyukum Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ittaqillah haitsuma kunta, al hadits. Atau kama qala alaihi salatu wassalam, wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama kita hormati dan kita muliakan segenap para alim ulama, para habaib, para kiai, para ustaz, para tuan-tuan guru. Mohon maaf tidak sebutkan namanya satu persatu, tapi insyaallah tidak mengurangi ta'zim al-faqir kepada semuanya. Kita doakan mudah-mudahan para kiai kita, habaib kita, guru-guru kita semua senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batinnya, amin. Allah berikan panjang umur yang barakah. Allah kabulkan semua hajat dan cita-citanya, dan semoga Allah kuatkan keistiqomahan dalam perjuangan dan dakwahnya, amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintah yang mungkin hadir pada malam hari yang berkah ini, kita doakan mudah-mudahan semua aparat pemerintah kita dari yang terbawah sampai yang paling atas, semoga semuanya selalu mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Secara khusus dan istimewa yang saya hormati, yang saya banggakan,
pengurus DKM Masjid At-Taqwa Kampung Cadas, yang tentunya pada malam hari ini menjadi tuan rumah acara peringatan Isra Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga semua apa yang telah dikorbankan oleh segenap pengurus dan panitia dalam menyelenggarakan acara ini, baik mengorbankan harta, tenaga maupun pikirannya, semoga Allah terima pengorbanannya dan kelak nanti menjadi bukti sebagai syarat untuk mendapatkan syafaatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Dan salam penghormatan yang paling istimewa saya sampaikan kepada segenap kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum kita melanjutkan pengajian kita pada malam hari ini, mohon kiranya kita membacakan suratul Fatihah. Secara khusus kita niatkan untuk kesehatan daripada guru kita yang seharusnya beliau hadir di tengah-tengah kita pada malam hari ini, yaitu yang mulia Al-Mukarram Al-Muhtamar Kiai Haji Miftah Fauzi. Namun karena beliau dalam keadaan kurang sehat ataupun sakit, maka beliau tidak bisa hadir pada malam hari ini dan mewakilkan kepada Al-Faqir. Kita doakan beliau semoga segera Allah angkat segala penyakit lahir batinnya, amin. Allah berikan beliau kesehatan lahir batin, amin. Allah jaga beliau zahir batinnya, amin. Allah panjangkan umurnya ma'al barakah, amin. Dan semoga Allah kuatkan keistiqomahan beliau dalam dakwah dan perjuangannya, amin. Ala hadiniyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu bapak, kira-kira saya izin sebelum melanjutkan saya mau minum sedikit aja, boleh ya? Ini datang langsung suruh ngomong, belum suruh minum dulu ini ya, sebentar. Allah. Akhirnya masih ngebul nih. Teas caina ge. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita pada malam hari ini di tempat yang mulia dalam rangka memperingati satu peristiwa yang mulia yang terjadi pada seorang manusia yang paling mulia. Atas kehendak dan kekuasaan Zat yang maha mulia, mudah-mudahan keberkahan dari perkumpulan kita yang mulia ini kelak nanti kita bisa dikumpulkan bersama orang-orang mulia di surganya Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah limpah curahkan atas junjungan kita, tauladan kita, panutan kita, manusia yang selalu kita harapkan dan dambakan syafaatnya. Dialah habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas keluarganya, sahabatnya dan semua umatnya sampai hari kiamat, amin ya rabbal. Bu, kalau kita istighfaran dulu boleh enggak? Istighfaran dulu boleh enggak? Yuk bareng-bareng. Astaghfirullah Rabbi ya syakur. Astaghfirullah Rabbi ya sabur. Astaghfirullah Rabbi ya syakur. Astaghfirullah Rabbi ya sabur. Astaghfirullah Rabbi al-ghafur. Astaghfirullah min kulli ghurur. Astaghfirullah Rabbi al-ghafur. Astaghfirullah min kulli ghurur. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, amin.
Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah peristiwa perjalanannya beliau atas kuasanya Allah yang maha mulia. Beliau berjalan memulai di tempat yang mulia menuju tempat yang mulia, dari Masjid Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian berlanjut naik melewati langit ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-6, ke-5, ke-6 dan ke-7, sampai kemudian melewati Sidratul Muntaha, sampai ke tempat yang tidak pernah satupun makhluk mampu masuk ke tempat tersebut kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhatikan, kalau kita cermati, sesungguhnya peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu peristiwa yang menggambarkan betapa agungnya, betapa mulianya, betapa tingginya kedudukan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalau orang ingat dengan peristiwa Isra Mi'raj, mestinya semakin mantap keimanannya kepada Nabi, semakin mantap ta'zimnya kepada Nabi, semakin mantap mahabbahnya kepada Nabi, semakin mantap mutabaahnya kepada syariat Nabi. Betul apa tidak? Laras tahante, laras tahante. Kenapa demikian para jamaah semua? Karena alhamdulillah kita sama-sama sudah mengimani, meyakini bahwa Nabi Muhammad bin Abdullah adalah Nabi dan utusannya Allah. Betul? Betul? Alhamdulillah. Tapi tidak cukup dengan hanya mengimani. Kalau kita ingin bahagia, kalau kita ingin selamat dunia akhirat, maka ikuti konsep Al-Quran bagaimana kita bisa mencapai kebahagiaan tersebut. Ketika kita sudah punya keimanan di hati, meyakini kerasulan dan kenabiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak cukup sampai di situ. Hadirin rahimakumullah. Selanjutnya yang kedua, kita harus ta'zim, memuliakan akan kedudukannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Bu, Pak, kita iman enggak kalau Muhammad itu nabi dan rasulnya Allah? Percaya atau tidak? Yakin atau tidak? Alhamdulillah. Kenapa kita yakin bahwa beliau adalah rasulnya Allah, nabinya Allah? Nih kita cerita sedikit dulu, Bu. Dulu di zaman Nabi kita, di saat itu manusia di dalam kesesatan, dalam kerusakan akidah dan juga moral. Mereka mentuhankan berhala-berhala, menyembah patung-patung yang mereka buat sendiri. Kacau tidak? Sesat tidak? Mereka yang buat, mereka yang sembah. Ini jelas akidah yang sangat rusak dan sesat. Belum lagi urusan akhlak mereka yang sangat bejat. Kemudian diutuslah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di usia 40 tahun. Nabi kita diangkat menjadi seorang nabi dan rasul, diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan kebenaran kepada umat manusia. Yang paling pokok yang disampaikan Nabi kepada umat manusia adalah mengajak mereka untuk hanya menyembah kepada Allah subhanahu, tidak menyembah kepada berhala-berhala ataupun patung-patung. Itu yang paling pokok. Jadi dulu-dulunya manusia tidak tahu siapa Tuhannya yang hak. Baru ketika Nabi kita menyampaikan bahwa Tuhan yang hak disembah itu adalah Allah, mereka menjadi tahu. Tapi ternyata tidak semua manusia yang diberitahu oleh Nabi, dikabarkan oleh Nabi tentang itu, mereka menerima informasi Nabi. Aya anu narima, aya oge anu nolak. Aya anu narima, aya oge anu nolak. Yang nolaknya banyak, terutama kalangan orang-orang yang berduit, orang-orang yang mereka punya jabatan, orang yang mereka punya darah ningrat. Kebanyakan mereka yang menolak ajakan dan dakwahnya Nabi.
Saat itu kebanyakan yang ikut Nabi, yang iman Nabi, orang yang secara pandangan kasat mereka itu mereka orang-orang lemah. Tapi mereka percaya dengan pengakuan Nabi sebagai Nabi dan utusannya Allah. Nah kira-kira sekarang Bu, Pak, kita nggak ketemu Nabi. Halo? Kita nggak ketemu Nabi kita, tapi kita percaya, yakin beliau adalah Rasulnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Orang-orang dulu mereka berhadap-hadapan dengan Nabi, mereka ketemu Nabi, bahkan diperlihatkan kepada mereka mukjizat. Begitu banyak Allah perlihatkan mukjizat kepada mereka, tapi mereka karena tidak dikehendaki oleh Allah untuk beriman kepada Nabi, walaupun 1000 mukjizat diperlihatkan, mereka tidak beriman kepada Nabi. Bagaimana dengan kita? Alhamdulillah, kita tidak pernah bertemu dengan Nabi. Kita tidak pernah bertatap muka dengan Nabi, bahkan ngimpi geh sigana can pernah urang majengkang jeung Nabi. Tapi alhamdulillah kita mengimani, meyakini beliau sebagai Nabi dan utusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini anugerah yang sangat besar dari Allah untuk kita. Kita mengimani Nabi walaupun kita tidak bertatap muka dengan Nabi. Dan memang ibu bapak rahimakumullah, sebenarnya orang tidak punya alasan untuk menolak dan tidak menerima beliau sebagai Rasul dan utusannya Allah. Kenapa? Bu, nggak ada orang yang seperti beliau di dalam fisiknya. Hiji-hijina makhluk Allah anu sampurna ngan anjeuna wungkul, sehingga orang saat itu memuja-muji beliau, mencintai beliau karena rupa Kangjeng Nabi sampurna, teu aya cawadeun, celaun. Dari atas seusap rambut sampai sausap dampal, Kangjeng Nabi sampurna rupana. Ditambah dari Kangjeng Nabi sampurna akhlakna, semua akhlak mulia ada dalam diri Nabi. Nabi belum pernah berdusta, selalu jujur dalam bicara. Nabi amanah, tidak pernah khianat. Nabi menyampaikan abadanya, tidak pernah menyembunyikan. Nabi pun orang yang Allah berikan fathonah, kecerdasan yang tidak bisa terkalahkan kecerdasan yang lain. Bu, lamun aya jelema geus kasebut jelemana jujur, amanah, tidak pernah menyembunyikan sesuatu yang harus disampaikan, bahkan cerdas orangnya. Mun kira-kira jalma model kitu menginformasikan sesuatu ka urang, kira-kira urang percaya ta moal? Percaya ta moal? Lamun urang teu percaya ka jalma model kitu, rek percaya ka model kumaha? Terus tante, kadang-kadang aya anehna, jelma teu percaya ka Kangjeng Nabi, ari ka calon legislatif percaya, padahal dibobodo. Halo, aya nu kitu? Aya nu kitu? Lamun urang teu percaya ka Kangjeng Nabi, rek percaya kanu kumaha deui? Kangjeng Nabi jalma anu pang jujur-jujurnya can pernah bohong. Kangjeng Nabi jalma anu amanah can pernah khianat. Kangjeng Nabi pang cerdas-cerdasna makhluk Allah. Kangjeng Nabi tablik, selalu menyampaikan apa adanya. Lamun urang teu percaya kanu model kitu, rek percaya kanu model kumaha deui? Makanya ibu bapak rahimakumullah, kenapa kita meyakini beliau sebagai utusannya Allah? Karena beliaulah satu-satunya manusia yang memiliki kesempurnaan rupa dan juga akhlak mulia. Halo, maka urang mah teu ragu deui dina hate urang yakin, sayakin-yakina ngimankeun ngabeurkeun Kangjeng Nabi sebagai utusanna Allah Subhanahu. Saantosna urang ngimankeun ka Kangjeng Nabi sebagai Rasul dan Nabinya Allah, tidak cukup sampai di situ. Yang kedua, kalau kita ingin mendapatkan kebahagiaan harus wa'azzaruh. Jadi nuka hiji al imanu bih, ngimankeun ka Kangjeng Nabi. Nuka dua wa'azzaruhu, ay azzamu at-ta'zim, ngagungkeun ngamulyakeun ka Kangjeng Nabi. Bu, ngamulyakeun eta pasti nama lamun urang tos terang kana kamuliaanana. Lamun urang teu terang kana kamuliaan hiji jalma, kira-kira ngamulyakeun moal. Terus henteu moal ngamulyakeun urang ka hiji jalma kecuali urang terang kamuliaan eta jalma. Contoh umpamana dina mata minantu mitoha eta mulia, leres henteu? Di mata minantu sanajan rupana kumaha eta mitoha mulia.
Betul. Mantak minantu ngamulyakeun kami tohana, minantu bener ngaranna. Tapi aya minantu anu sableng, kami toha ngalunjak. Aya nu kitu aya. Minantu ngalunjak kami toha aya. Loba. Di dia loba nu kitu. Abu, minantu sableng eta. Kalau orang tahu tentang kemuliaan seseorang, dia akan memuliakannya. Lamun jelema teu nyaho, maka moal ngamulyakeun ibu bapak rahimakumullah. Contohna siga kieu, siga umpamana urang ngendong di nu mitoha. Pasti penting payah lampu. Eta kuran mitoha iseng ngalalaga urang. Ditoel urang ku mitoha. Kulantaran urang teu nyaho mun nu noel eta mitoha, asana ceuk urang teh, "He, dia tual toel ka aing." Horeng mitoha nu noel. Naon nu mantak eta daek ngabahasakeun ngagetak sagala sabab teu nyahoun mun eta mito jalamun kira-kira bener mitoha wani mal ngomong kitu, "He, dia polongo tual toel ka aing." Moal wanieun ka mitoha ngomong kitu. Kulantaran teu nyaho mun eta mitoha sehingga wani ngomong dia naon cenah polongo tual toel ka aing. Kulantaran teu nya ketika orang tahu kemuliaan seseorang maka dia akan memuliakannya. Kalau dia tidak tahu maka wajar kalau dia tidak memuliakannya. Mantak para jamaah sadaya kunaon sababna sok diayakeun peringatan Maulid Nabi, peringatan Isra Mi'raj Nabi, peringatan hijrah Nabi, intina ngenalkeun ka urang tentang kemuliaan Kangjeng Nabi supaya urang ngagungkeun ngamuliakeun ka Kangjengna. Karena para jamaah sadaya eta syarat kadua lamun urang hayang digolongkeun al muflihun, syarat kadua ba'dal iman adalah at-ta'zim, ngamuliakeun ka Kangjengna. Ngan urang moal kadorong hate ta'zim ka Kangjeng Nabi, iwal urang kudu wau heula, kudu nyaho heula kana kamuliaan Kangjeng Nabi. Sok urang perhatikeun ibu bapak rahimakumullah, bagaimana mulianya Nabi dina Isra Mi'raj. Kangjeng Nabi ketika Allah menghendaki untuk beliau datang ke langit ketujuh, melewati langit ketujuh, Kangjeng Nabi disusul dijemput ku makhluk anu mulya nyaeta malaikat Jibril jeung Mikail, dibawakeun kendaraan anu panggagah-gagahna nyaeta buruk. Berarti Kangjeng Nabi gagah teu, Pak? Gagah teu, Bu? Dijemput ku kendaraan anu panggagah-gagahna, dikawal ku malaikat anu pangmulya-mulyana. Berarti Nabi urang jalmi didampingi perjalananna nepi kemudian nyampe ke Masjid Aqsa. Ketika masuk Masjid Aqsa, ternyata di Masjid Aqsa geus kumpul pinuh ku para anbiya, para mursalin, para aulia, para solehin nungguan Kangjeng Nabi. Ketika kemudian dilantunkan iqamah, Kangjeng Nabi dicepeng pananganna ku malaikat Jibril, dipiwarang ngimaman eta salat. Makmumna para mursalin, makmumna para anbiya, makmumna para aulia, para solihin, Kangjeng Nabi urang nu jadi imamna. Coba gagah teu Kangjeng Nabi? Gagah teu Kangjeng Nabi? Hebat teu Kangjeng Nabi? Mulia tidak Kangjeng Nabi? Makmumna para mursalin, makmumna para anbiya, para aulia, para solihin, Kangjeng Nabi imamna. Bo gagah. Siga umpamana di masjid ieu keur aya kunjungan bupati jeung reng-renganana, bupati jeung reng-renganana kunjungan ke masjid ieu beserta rombongan para kiai. Kemudian ada satu orang didaulat untuk menjadi imamnya. Kira-kira terhormat gak itu imam? Hebat teu imam? Bohe eta imam tah ngimaman diburina para kiai, diburina aya bupati sagala. Berarti itu imam punya kelebihan dan kemuliaan. Kangjeng Nabi ketika didaulat untuk menjadi imam, makmumnya para mursalin, makmumnya para aulia, para solihin, menunjukkan bahwa Kangjeng Nabi memiliki kedudukan yang mulia mengatasi mereka semuanya. Halo? Jelas? Tidak sampai di situ kemuliaan Nabi. Kangjeng Nabi tidinya naik terus ngalewatan langit pertama, disambut ku Nabi nu ayat pertama, marhaban bil ibni saleh wan nabi saleh. Selamat datang anak yang soleh, nabi yang soleh.
Langit kedua pun sama disambut, marhaban bil akhis saleh wan nabi saleh. Sampai langit ketujuh, setiap langit Kangjeng Nabi disambut, marhaban bin nabi saleh wal akhis saleh. Selamat datang nabi yang saleh, saudara yang saleh. Luar biasa disambut oleh para nabi yang ada di tiap langit dari pertama sampai langit ketujuh. Sampai dirinya bukti kemuliaan Kangjeng Nabi. Terus Kangjeng Nabi melewati Sidratul Muntaha, Karofrof, Kamustawa, sampai kemudian Kangjeng Nabi masuk ke satu tempat dengan izin Allah yang saat itu malaikat Jibril katakan, ya Muhammad, kulamah sampai dia wae nganterna. Moal sampai kaditu. Cek Kangjeng Muhammad, teu bisa kitu. Urang babarengan ti mimiti kudu babarengan terus sampai ke akhir. Cek malaikat Jibril, lamun kula maksakeun asup ka eta tempat, maka ajur awak kula. Sabab eta tempat kalipun teu kahalangan ku 4.000 cahaya, siapapun yang menembus itu akan hancur jasadnya. Kangjeng Nabi diizinan ku Allah nembus eta cahaya, asup ke eta tempat. Bahkan cek Syekh Yusuf An-Nabhani, eta Kangjeng Nabi asup ka tempat anu suci eta dengan sandal-sandalna, jeung sendal-sendalna asup nage. Saking mulia na Kangjengna, siga urang umpamana aya bupati ka imah urang. Eta kadang-kadang ku saking bungahna jeung ngamulyakeun nu boga imah ka eta bupati, cek nu boga imah, "Pak, enggak apa-apa, enggak usah dibuka sendalnya, pakai saja." Padahal mah eta keur beurang incuna make sendal di care kanan incuna eta. Boyak incu care kanan, make sendal ka jero imah. Giran bupati datang ka imahna, cek manehna nu boga imah, "Wios cenah anggo bae." Kenapa seperti begitu? Karena penghormatan si punya rumah kepada bupati yang dia anggap terhormat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diizinkan untuk masuk ke tempat yang sangat suci dan makhluk lain tidak diizinkan ke tempat tersebut, bahkan diizinkan dengan sendal-sendalnya masuk. Ini menunjukkan betapa tingginya kedudukan Nabi kita Nabi Muhammad, betapa cintanya Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Maka para jamaah sadaya, setelah kita mengimani beliau sebagai utusannya Allah, yang kedua tanamkan di hati kita ta'zim, memuliakan akan kedudukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Syekh Nawawi nyebutkan kumaha bukti ta'zimna urang ka Kangjeng Nabi. Aya opat ibu bapak rahimakumullah ya. Tinggal ku urang diakurkeun. Takdim encan urang ka Kangjeng Nabi, bisina ngaku-ngaku doang takdim ka Kangjeng Nabi, padahal mah encan takdim. Aya ciri jelema bener takdim ka Kangjeng Nabi, hiji bis sholati alaih, maca sholawat ka Kangjengna, apalagi ketika disebutkan nama Nabi langsung lidahnya mengucapkan sholawat kepada Nabi. Kalau orang lidahnya bersolawat kepada Nabi, apalagi saat disebutkan nama Nabi, berarti di hatinya dia punya ta'zim kepada nabinya. Halo, halo, urang tos kitu tacan. Lamun disebutkan ngaran Nabi, urang sok langsung maca solawat ke Kangjeng Nabi, sok langsung tara. Kadang-kadang aya nu cicing bae. Lamun urang cicing bae di saat disebutkan nama Nabi, berarti can aya ta'zim dina hate urang. Yuk perbaiki ke urang. Lamun nguping ngaran Nabi, buru-buru maca sholawat ka Kangjengna, bukti ta'zimna urang ka Kangjeng Nabi hiji. Anu kadua bittibai syariatih, dengan mengikuti syariat Nabi, bittibai sunnatih, mengikuti sunnah Nabi. Lamun jelema bener ta'zim ka Kangjeng Nabi, ngalaksanakeun pasunahan Kangjeng Nabi. Apa salah satu sunnah Nabi? Salah satu sunnah Nabi adalah melaksanakan sholat 5 waktu secara berjamaah. Itu sunnah Nabi. Orang menjaga sholat 5 waktu, melaksanakannya dengan berjamaah, berarti dia sudah memperlihatkan ta'zimnya kepada Nabi. Kan kadang-kadang aya jelema anu salatna sosoranganan bae aya anu salat hayang sorangan bae aya, anti kana jamaah aya, ari ngaku ahlus sunnah wal jamaah, ari salat sosoranganan bae. Euy, ari ngaku ahlus sunnah wal jamaah, ari salat sosoranganan bae. Bohong berarti eta. Kalau betul kita ahlus sunnah wal jamaah, yuk laksanakan salat fardu kita dengan cara berjamaah. Dipesankan oleh seorang ulama,
la tatrukanna jama'atan qad fuddilat bis-sab'i wal 20 min fadlin ala. Jangan sekali-kali kalian meninggalkan salat berjamaah yang sudah diunggulkan 20 derajat oleh Allah dibanding salat sendirian. Walimat ta'allumu in takun tatasahalu fi mithli hadza ribhi akhsara ajhala. Untuk apa kita belajar kesana kemari, ngaji kemana-mana, tapi ketika disebutkan fadilah daripada keutamaan sholat berjamaah, kok kita tidak mau melaksanakan jamaah, padahal begitu besar pahalana. Jeung naon ngaji kemana-mana, ari teu daek ngamalkeun ilmu mah. Sampai begitu ulama mengatakan. Bahkan ibu bapak rahimakumullah, terutama ke bapak-bapak ya, supaya semangat sholat berjamaah bu pak, disebutkan na hiji kitab, Allah nyiptakeun hiji kota di surga, disebutna Madinatul Jalal, kota keagungan. Dina eta kota aya gedong, aya istana, aya qasrul azamah, istana kemewahan. Dina eta istana aya kamar, Baitur Rahmah ngaranna, kamar kasih sayang. Dina setiap eta kamar aya 4.000 ranjang. Beuh, kamar sadaya kumaha eta? Allah nyiptakeun kota, dina eta kota aya hiji gedong, dina eta gedong aya hiji imah, dina eta imah aya 4.000 kamar, dina eta tiap kamar aya 4.000 ranjang, dina tiap ranjangna aya 4.000 bidadari. Beuh, sagede kumaha eta ranjang? Gede amat ranjangnya. 4.000 bidadari tiap ranjangna dikalikan 4.000 berarti sabraha eta bidadari sakamar? 4.000 kali 4.000 berarti 16 juta bidadari dina eta kamar. Para sahabat ketika diceritakan tentang hal itu nanya ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, liman hadhihi?" Wahai Rasulullah, pikeun saha eta loba amat bidadari nepi ka 16 juta? Kumaha cek Kangjeng Rasul? Liman sholla lillahi as-salawatil khamsa bil jamaati. Eta sayagian pikeun bapak-bapak anu salat 5 waktuna selalu berjamaah. Geus bisi di dunia mah teu kasorang boga pamajikan leuwih ti hiji, jagalak pamajikanna. Geus ke bae di akhirat. Sing rajin bae salat jamaah, insyaallah ke bidadarina 16 juta siap pokona mah ngalayanan urang. Kuat moal kira Pak? Bu, masya Allah, kuloba amat bidadari mana galeulis. Bu, salaki ibu-ibu ke dirumbung ku bidadari. Lamun salakina daek salat berjamaah, jamaah. Ridho moal bu, ridho moal. Dirumbung ku bidadari salakina ridho moal. Mun kuari ridho moal. Dirumbung ku majikan tilu. Moal nyebunya. Engke di akhirat mah dicabut kacemburuana cenah ge bu. Mantak lamun aya awewe di dunia ridho salakina kawin deui disebutake awe surga anu kitu mah. Beh, pan maksudna kumaha Pak Ustad? Cek awe teh terus mun kitu mah cenah lamun teu ridho salaki kawin deui awe neraka. Lain kitu maksudna Bu. Ngagambarkeun bahwa bikang lamun geus aya di surga dicabut kecemburuana sehingga moal aya cemburu sandayan salakina dirumbung ku bidadari. Tah kitu maksudna. Mantak aneh mun aya awewe ridho salakina kawin deui. Beuh atuh geus tama bikang surga geus. Beuh laju bae cek ibu-ibu. Bu. Oh. Ame panas ibu-ibu ya. Cek ibu-ibu aing teh hayang cenah. Bu, eta jalan ka surga geus dek neangan jalan nu lain aing mah. Teu hayang aing bari dikitukeun mah cenah. Mending teu ka surga aing daripada ku dicandung cek ibu-ibu. Bu. Lanjut Pak, luar biasa Allah menyiapkan untuk orang yang sholat berjamaah 5 waktu. Bahkan disebutkan Bu Pak, ketika seseorang melakukan sholat berjamaah engke Gusti Allah bakal ningali kana hate imamna. Lamun hate imamna bagus, khusyuk, tadabbur, maka Allah bakal narima sholatna eta imam jeung makmum kabehan. Ditarima salatna, dihampura dosana, jeung ridwan ku Allah sakabehna lain imamna bae. Kumaha lamun pas ditingali imamna ngalamunan taun buah
Lamun sakira-kira pas ditingali hateina imam henteu khusyuk, henteu tadabbur, maka Allah akan melihat salah satu makmum hateina ditinggalian ke Allah hiji-hiji. Ketika ada satu makmum yang hatinya bagus, maka Allah akan terima salat semuanya, Allah akan ridho kepada semuanya, dan Allah akan ampuni dosa semuanya. Gara-gara ya makmum nu hatena bagus, sanajan imamna hatena ngalamun. Pas ditingali imam na ngalamun, makmum na ngalamun kabeh. Imam na ngalamun, makmum na ngalamun. Kumaha cenah cek dina eta keterangan? Tetap Allah akan mengampuni dosa mereka, menerima salat mereka, dan meridhoi mereka. Kenapa? Karena melihat kebersamaan mereka dalam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mantak aneh jelema anu cenah rumasa salatna can pati bisa, tapi kok salatna wawanian sosoranganan teu daek berjamaah. Halo. Halo, lamun rumasa urang salatna can pati bisa, loba keneh kakuranganana baik surah zahirah maupun surah batinah dina salatna, maka wayahna salatna ulah sosoranganan. Lamun teu kaburu jamaah ka masjid, minimal jamaah jeung pamajikan atau jeung anak di imah. Ieu mah di imah pamajikan salat sorangan, salaki sorangan. Aya nu kitu? Aya nu kitu? Naon teu hayang ditarima tah salatna Bu Pak? Apa geus pede meureun salatna bakal ditarima? Model urang salat masih jang jauheun kana sampurna. Maka ibu bapak rahimakumullah, kembali bentuk takzim urang ka Kangjeng Nabi wattiba'i sunnati, dengan mengikuti melaksanakan sunnah Kangjeng Nabi. Di antara sunnah anu paling hebat bahkan saat ini sangat dibutuhkan adalah berjamaah. Makanya para RW, para RT, para pimpinan sok keur ngalamun jeung kokolotan. Ieu pangrasa cenah masyarakat urang pan pasiksaki cenah nya. Tidak bersatu, kumaha carananya hayang menyatukan masyarakat. Pak RT, Pak RW, Bapak Lurah di bejaan ku simkuring teu kudu neangan cara hese-hese. Cara yang sudah dibuktikan oleh Nabi bisa menyatukan hati masyarakat adalah salat berjamaah di masjid. Jadi lamun Pak RT, Pak RW, Bapak Lurah yang menyatukan hati wargana, ajak mereka sholat berjamaah di masjid. Betul? Betul? Siap Pak RT? Siap Pak RW? Siap Bapak Lurah? Siap? Buah-buah Lurah jeung RT RW natara sholat jamaah deh. Ana Pak RT na aya Pak RT? Teu aya? Pak RW aya? Lurah teu aya? Teu aya? Oh, pantesan atuh. Jadi ibu bapak rahimakumullah, orang hayang ngahijikeun masyarakat supaya bersatu. Saat ini kita butuh persatuan, betul? Kenapa orang-orang kafir begitu mudah menghancurkan kita, mengalahkan kita, mengolok-olok kita? Karena kita umat Islam berpecah belah, betul tidak? Betul tidak? Umat Islam di kotak-kotak dengan perbedaan partai, dengan perbedaan ormas. Maka kalau seandainya tokoh agama, tokoh masyarakat mampu mengajak warga untuk sholat berjamaah di masjid setiap 5 waktu, saya yakin warga tersebut, masyarakat tersebut akan menyatu hatinya, insya. Jadi lamun hayang ngahiji hatena, ajak masyarakat supaya sholat jamaah di masjid ieu. Halo, Bapak Ketua DKM, ieu masjid lamun berjamaah sok pinuh tara, sok pinuh tara, masyarakatna sok berjamaah tara. No osok-osok nun tente. Ibu bapak rahimakumullah, Nabi dulu begitu. Bagaimana menyatukan sahabat Ansor dan Muhajirin, disatukan mereka hatinya dengan diajak berjamaah di masjid dalam setiap 5 waktu. Itu yang kedua, takzim kita kepada Nabi dengan mengikuti ajaran menghidupkan sunnah Nabi. Yang kedua. Yang ketiga, kata Syekh Nawawi, bukti ta'zimnya kita kepada Nabi adalah wa hubbi ahli baiti, mencintai ahli baitnya Nabi, mencintai anak cucu keturunannya Nabi. Itu bukti ta'zimnya kita, mahabbahnya kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Maka orang yang dia membenci ahli bait Nabi, membenci anak cucu keturunan Nabi, itu bukti bahwa dia tidak ada ta'zim di hatinya kepada Nabi. Mana mungkin orang yang dia cinta Nabi, ta'zim sama Nabi, tapi menghinakan anak cucu Nabi? Betul apa tidak? Benar tante?
Tidak mungkin orang yang dia menghinakan, menyakiti anak cucu Nabi, takdim kepada Nabi, cinta ka Kangjeng Nabi. Moal mungkin. Kalau orang betul cinta Nabi, takdim kepada Nabi, dia akan cinta dan memuliakan anak cucu keturunan Nabi. Betul? Leres? Siga kieu bae Bu Pak contohna. Umpamana Ustadz Zaid adalah guru ibu. Eta Ustadz Zaid ngabogaan anak, ngabogaan incu umpamana. Ibu cinta teu ka guru ibu, pasti takdim teu ka guru ibu, pasti takdim. Tapi kemudian umpamana eta incu na Ustadz Zaid kurang digebugan, dinyenyeri kurang, dihina-hina kurang. Kira-kira model kitu tah ibu model kitu disebut takdim teu ka guruna. Mau disebut takdim ka guruna lamun nganyeri ka anak incuna, maka lamun aya jelema nganyeri anak incu keturunan Kangjeng Nabi, maka tidak dianggap takdim ka Kangjeng Nabi, bahkan dianggap sarua jeung nganyeri Kangjeng Nabi. Nauzubillahi min walladzina yu'dzuna Rasulullah lahum adzabun alim. Halo, kemana nih Allahnya? Walladzina yu'dzuna Rasulullah lahum adzabun alim. Jeung jelma-jelma anu nganyeri ka Kangjeng Rasul lahum disegikeun pikeun eta jelema adzabun alim, siksa anu sangat menyakitkan. Di tafsiran ku ulama disebutkan dina tafsirna ku ulama termasuk nganyeri Kangjeng Nabi adalah nganyeri anak incu keturunan Kangjeng Nabi. Urang mah geus teu panggih jeung Kangjeng Nabina, jadi moal mungkin nganyeri Kangjeng Nabi secara langsung ja Kangjeng Nabi ge teu panggih. Tapi sangat mungkin kita menyakiti hati Nabi walaupun kita tidak bertemu dengan Nabi, yaitu bila mana kita menyakiti anak cucu keturunan Nabi dan juga menyakiti para pewarisnya Kangjeng Nabi, yaitu para ula. Maka ibu bapak rahimakumullah, mun bener urang takdim ka Kangjeng Nabi, cinta ka Kangjeng Nabi, ngamulyakeun ka Kangjeng Nabi, maka urang kudu cinta ka anak incu keturunan Kangjeng Nabi, termasuk ka pewarisna Kangjeng Nabi nyaeta para ulama tilu. Anu kaopat para jamaah sadaya, bukti ta'zimna urang ka Kangjeng Nabi adalah wa hubbul ansor, mencintai sahabat Ansor. Dulu ada sahabat Ansor, ada sahabat Muhajirin. Sahabat Ansor mah anu nyambut Kangjeng Nabi nu aya di Madinah, sahabat Ansor. Saur Syekh Nawawi, yang dimaksud Ansor di sini bukan cuma sahabat Ansor yang di zaman Nabi. Kullu man nasra dinallah fi ai zamanin kan fahuwa minal ansor. Sahabat jelema yang dia membela menolong agama Kangjeng Nabi, maka dia termasuk sahabat Ansorna Kangjeng Nabi. Ayah kiai membela agama Nabi dengan cara mengajarkan ilmu, dia adalah Ansornya Kangjeng Nabi. Ada pejabat yang dengan kewenangannya dia melakukan kebijakan atau membuat undang-undang sesuai ajaran Kangjeng Nabi, itu pun sama Ansornya Kangjeng Nabi. Ada orang kaya yang dengan kekayaannya dia membela, membangun syariat-syariat Kangjeng Nabi, melaksanakan syariat Kangjeng Nabi, menghidupkan syiar Kangjeng Nabi, membangun masjid, mengadakan acara, membagi yatim, itu pun sama Ansorna Kangjeng Nabi. Jadi hubbul ansor, cinta sahabat Ansor, bukan cuma sahabat yang di zaman Nabi, termasuk orang-orang yang mereka membela Nabi dengan ilmunya, dengan hartanya, dengan kekayaannya, dengan jabatannya, maka dia pun termasuk Ansornya Nabi. Yang kita mencintai mereka sama dengan memuliakan dan mencintai Nabi. Kira-kira jelas apa tidak? Jelas tante? Jelas tante? Alhamdulillah. Tadi lamun urang hayang kagolongkeun al muflihun, hiji iman ka Kangjeng Nabi, kadua takzim ka Kangjeng Nabi. Cara takzimna opat perkara tadi. Selanjutnya anu katilu wa nasoruhu, ngabela kana agama Kangjeng Nabi, membela, menolong, menjaga agama Nabi, jangan sampai dicemoohkan, dinodai. Halo, termasuk makna membela agama Nabi adalah ketika kita melihat orang-orang yang mereka melakukan kemaksiatan dan kemungkaran. Bu, Pak, halo, lamun urang ningali jelema nyieun kamungkaran, nyieun kamaksiatan,
maka itu mereka adalah orang yang merusak agama. Orang yang melakukan kemaksiatan dan kemungkaran adalah orang-orang yang merusak agama. Maka ketika kita melihat mereka, jangan kita biarkan. Yuk kita bela agama kita, kita jaga agama kita. Dengan cara apa? Kita cegah, kita ingatkan mereka yang berbuat kemungkaran akan berhenti daripada kemungkaran. Halo, ngan biasana anu nyegah kana kemungkaran masuk di hewan, nyaram kana kemaksiatan masuk di hewan. Kudu siap di hewan, kudu siap dipecing, kudu siap diusir, kudu siap teu diondang ngariung. Lamun jelema comel, jelema sok curam-caram, maksudna curam-caram karena kemaksiatan, eta jelema sok loba nu ngahewaan, leres tante. Bahkan kadang-kadang diancam teu diondang ngariung sagala. Bu, Pak, kira-kira lamun aya jelema dicaram ku urang kamungkaran kamaksiatana, kemudian gara-gara kitu urang teu diondang ngariung, kira-kira siap tah moal? Siap tah moal? Sieun tah moal? Bisi kieu teh budak aing mun nyaram ke bisi teu diondang ngariung, akhirna jelema diantep bae maksiat. Halo. Termasuk para jamaah semua, yang paling hebat lagi adalah ketika kita melihat kezaliman ataupun kemungkaran yang diperbuat oleh para pemimpin dan orang-orang yang memegang kekuasaan. Bu, Pak, lamun urang nu maksiat, kalau kita yang berbuat maksiat, bahayana pikeun pribadi urang doang jeung paling berapa jelema nu jadi korban. Tapi kalau sudah pemimpin yang punya kekuasaan dan kewenangan berbuat kemaksiatan dan kezaliman, ini bahayanya akan dirasakan oleh ribuan bahkan jutaan orang. Betul apa tidak? Makanya kalau ada pejabat yang punya kekuasaan dan punya kewenangan, mereka membuat kemaksiatan, mereka membuat undang-undang yang melenggangkan dan melonggarkan kemaksiatan, mereka berbuat kezaliman, masyarakat jangan diam. Ulah cicing bae, ulah ngajedog bae. Betul apa tidak? Siap moal orang dia ngelawan kezaliman pemerintah? Siap apa tidak melawan kezaliman pemerintah? Betul. Takbir. Sallu ala Muhammad. Tapi Pak Ustadz kami mah teu wani. Pahareup-hareup langsung mah nyaram teu wani. Saya juga tidak menyuruh kita harus sama pergerakannya. Mungkin ada orang yang berani langsung berhadap-hadapan nyaramna. Mungkin ayat dengan cara-cara yang lembut, mungkin juga ada dengan cara mendoakan. Yang penting para ibu bapak rahimakumullah, ketika ada pemerintah membuat kebijakan yang merugikan masyarakat, membuat kebijakan yang melanggar syariat, maka kita umat Islam tidak boleh diam. Betul? Minimal orang ngadoa ke Allah subhanahu wa ta'ala. Siapapun pemerintahnya, siapapun aparatnya, bila mana mereka membuat kebijakan yang merugikan masyarakat atau bertentangan dengan syariat, muga-muga ke Allah dihancurkan eta jelema. Amin. Ustaz ulah ngadoakeun goreng, teu beunang ngadoakeun goreng kitu. Urang kudu ngadoakeun bagus bae ka jelema mah. Sim kuring nu mantak wani ngadoakeun kitu, inget ihaja hiji keterangan hadis teh. Doa Kangjeng Nabi, kumaha ceuk Kangjeng Nabi? Allahumma man waliya min amri ummati syai'an farafiqa bihim farfiq bihim au kama qala. Ceuk Kangjeng Nabi, ya Allah, lamun aya jelema mengurus urusan umat kula, terus eta jalma bager ka umat kula dina ngurusna, farfiq bihim, maka muga Gusti menyayangi ngabageuran ka eta jalma. Tuh doa ti Kangjeng Nabi, gagah tante. Lanjutkeun doana, Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati syai'an fasyaqqa alaihim fashquq alaih. Ya Allah, jika seandainya ada orang yang dia diberikan amanah untuk mengurus urusan umatku, lalu dia mempersulit urusan umatku, maka persulit hidupnya ya Allah. Tuh, ya doana eta. Yang penting ngadoakeuna lain ditujukan ke seseorang, pan ngadoana ge urang. Ya Allah, saha bae aparatur pemerintah yang dia membuat kebijakan yang merugikan masyarakat, yang bertentangan dengan syariat, Gusti muga-muga eta jelema sing dihancurkeun kahirupanana. Aminan, amin. Urang mah teu ngadoakeun hiji-hijina ieu. Si anu henteu, saha bae pokona mah sugan bae berkah didoakeun kitu eta jelema sieun terus robah jadina bager. Amin. Ya Rabbal
Jadi para jamaah sadaya dina hal ieu urang perlu aya ketegasan. Sabab saat ini ibu bapak rahimakumullah khususna Banten ya. Banten khususna ini kita sedang diuji, dicoba ghirohnya kita, rasa nasionalisnya kita sedang diuji dan dicoba kecintaan kita kepada tanah air kita Banten ini. Bu, orang Tangerang ieu nu deukeut karena proyek PIK beureunya. Halo. Kuring mah termasuk jelma anu teu setuju dengan proyek PSN PIK 2. Mungkin di sini ada yang setuju, terserah. Kula mah termasuk anu teu setuju dengan proyek PSN PIK 2. Kenapa? Sudah banyak kezaliman di dalamnya terhadap masyarakat. Bahkan yang paling kita khawatirkan ujung-ujungnya mereka menjajah dan menguasai wilayah kita. Betul apa tidak? Eta nu paling dipikasieun mah dicokot harta doang mah teu dibayar. Eta mah cek urang bisa anu ngaganti. Tapi ketika tanah kita dimiliki oleh mereka, dibangun oleh mereka, dikuasai oleh mereka, yang paling kita khawatirkan adalah nanti munculnya penjajah-penjajah zaman baru. Dulu sudah cukup penjajahan atas kita. Orang-orang tua kita berjuang. Mereka sampai menumpahkan nyawa, menumpahkan darah, mengusir para penjajah. Dan sekarang akan dicoba lagi Banten untuk dijajah oleh mereka. Manya orang anak incu dari cicing bae. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Siap kita melawan. Siap kita melawan kezaliman. Takbir. Sallu ala Muhammad. Kira-kira sarua teu jeung khawatiran jeung kulai orang dia. Sarua tante, mun sarua alhamdulillah. Lamun cenah aya nu setuju atuh mangga bae tah mah kula mah moal ngaharungan moal hop bae. Ngan kula mah boga kakhawatiran. Saha engke nu bisa nyegah, nu bisa ngebate si saha. Lamun umpamana ega terus laksana tiap pesisir pantai sampai ka ditu ke Pandeglang sudah dikuasai tanahnya oleh mereka. Bangunannya oleh mereka, segala-galanya punya mereka. Siapa yang bisa berani membatasi mereka nanti? Kuari bae ge pemerintah pan ngap-ngapan hayang ngeureunkeunana. Komo lamun geus jadi bagaimana mungkin bisa membatasi kegiatan mereka? Betul apa tidak? Rek kumaha mainna di jero nyieun kamaksiatan segala macam rek saha nu bisa nyaram. Ujung-ujungna urang nu kena dampak siksaan Allah gara-gara mainna leluasa berbuat maksiat di tempat tersebut. Akhirna urang kabeh anu aya di luar ge menang azab ti Allah. Mantak kula mah termasuk anu menolak karena program PSN PIK 2. Lamun kira-kira orang di sarua jeung kula alhamdulillah yuk urang bareng-bareng sesuai kemampuan kita, sesuai dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Yuk kita tolak bersama-sama proyek PSN PIK 2. Betul? Pun bisa ku ngadoa doakeun agar maslahat, agar Banten terjaga, terselamatkan daripada penjajahan. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ibu bapak rahimakumullah, kita tidak cukup beribadah di masjid, bolak-balik rumah ke masjid, tidak cukup dengan hanya hadir pengajian, tapi juga kita harus punya ghirah, harus punya kecemburuan, harus punya perhatian dan kepedulian kepada sesama orang dan kepada tanah air kita. Lamun tanah urang geus dibelian ku maranehana anak incu urang rek di mana engke cicingna. Betul? Jangan kadang-kadang sok hese dicaramna orang di urang eta. Cek urang ulah dijualan kasih eta. Jojong bae dijual kasih eta. Halo, saha si eta? Geus tuku dihartikeun deui geus pada nyaho si eta. Dicaram ulah ngajual kasih eta. Hah? Si eta. Tapi kadang-kadang masyarakat hese dicaramna. Jabutuh hayang geura boga duit ya. Hayang geura meuli mobil, hayang geura nyieun imah gedong, bener. Jah hese dikelola mah eta tanah, diolah tanah, hayang geura boga duit gede, ngolah tanah hararese. Akhirna hayang boga duit gancang gede dijual tanahna kasih eta. Mungka mah kakula dijualna endah. Atau kaki Ridwan. Ya, ka ketua DKM endah. Ima dijualna kasih et. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah, moga-moga orang selamat kabihan, amin ya Rabbal. Jadi ibu bapak rahimakumullah, hiji al iman, nukoda at ta'zim, nukatilu an nasr, nyaeta nulungan ngabela kana agama Nabi, anu kaopat
wattaba'un nur, mengikuti ajaran Kangjeng Nabi anu aya dina Al-Qur. Ibu bapak rahimakumullah, tadi urang keur nyaritakeun tentang Isra Mi'raj. Ada satu hal Bu Pak, lamun dicaritakeun pengalaman Kangjeng Nabi, kapanggihan Kangjeng Nabi dina Isra Mi'raj, atau moal anggeus sapoe dua poe nyaritakeun panjang. Kan aya hiji carita Bu, yeuh terutama pikeun ibu-ibu luar biasa. Bu, Kangjeng Nabi ditinggalikeun aya hiji jelema, di hareupna aya daging asak seungit ngeunah, dina gigirna deui aya daging bau atah naon di busuk, geus busuk atah bau. Tapi eta jelma kalah ngadahar daging anu atah, anu bau, anu buruk. Daging anu asak, anu seungit nu dibumbuan kalah ditinggalkeun teu dahar ku saeta. Mun kira-kira ibu ningali model kitu, kira-kira nyebutna ka eta jelema naon eta? Bloon ngaranna. Jelema polongo ngaranna. Di hareup aya daging asak, seungit, bumbuan. Kalah milih daging anu atah, bau, bari buruk. Jelema polongo ngaranna. Ketika Nabi nanya ka malaikat Jibril, ya Jibril eta naon jelema kitu polongo? Cek Jibril, eta teh perumpamaan umat anjeun heuh Muhammad. Umat anjeun lalaki boga pamajikan halal, kalah ngudag-gudag awewe anu teu halal. Kalah hees jeung bikang anu lain pamajikanna. Eta sarua jeung ngadahar daging buruk, ninggalkeun daging asak anu ngeunah. Polongo tante, jelma polongo ngaranna. Cek malaikat Jibril, eta perumpamaan awewe umat anjeun boga salaki halal, kalah ngudag-gudag hees jeung lalaki anu lain salakina. Eta bikang polongo tante, bikang polongo eta ngaranna. Aya lalaki nu halal salaki manehna, kalah hees jeung lalaki anu teu halal lain salakina. Nauzubillahi min. Aya teu nu kitu model karga. Model kitu aya teu zaman kiwari. Insyaallah di dieu moal aya. Amin. Ya Allah, naudzubillah. Aya bikang boga salaki kalah ngedeng jeung lalaki lain salakina. Jelema polongo eta. Aya lalaki boga pamajikan kalah ngedeng jeung bikang anu lain pamajikanna, lalaki polongo ngaranna. Lalaki bikang. Naudzubillahi min dzalik. Ibu bapak rahimakumullah. Bu, hiji tah papanggihan Kangjeng Nabi. Aya deui nu hebat mah Bu, contoh pikeun para ibu. Sim kuring sok ningali ibu-ibu disebutna emak-emak, the power of emak-emak. Sok ningali da medsos ibu-ibu anu waranian teh ngahareupan preman sagala. Bu, horeng aya caritana eta. Ibu-ibu nu wanian model kitu. Saha papanggihan Kangjeng Nabi ketika Nabi Isra, Kangjeng Nabi ngambe seseungitan. Ketika Nabi nanya ka Jibril, ya Jibril ieu seungit naon? Cek Jibril, ieu teh seungitna Masyitoh, perempuan pembantunya Firaun, tukang nyisiran anak Firaun. Terus kumaha caritana eta Masyitoh kasebut ku urang mah perempuan pembantu tukang nyisiran anakna Firaun. Hiji waktu keur nyisiran anakna Firaun, eta sisirna ragag. Pas ragag cek eta Masyitoh dicokot eta sisir, bari ngucapkeun bismillah ta'isa Firaun, dengan menyebut nama Allah semoga binasa Firaun. Bau kadenge ku anakna, cek anakna, Masyitoh ari kitu dia boga pangeran selain bapak aing, atuh puguh bae. Bejakeun dia ka bapak aing, hop bae. Dibejakeun caritana ku anakna, akhirna marah Firaun, dipanggil eta Masyitoh. Bu, ieu Firaun kasebut jalma anu boga kakawasaan, duit aya di manehna, pasukan aya di manehna, segala-gala aya di manehna, sadis, zalim, kejam. Masyitoh dipanggil ku Firaun, rek naon rek ditanya, Masyitoh bener tah henteu maneh boga pangeran selain aing? Kumaha cek Masyitoh? Bu, eta Masyitoh seorang perempuan biasa, lain ustazah, lain kiai, lain seorang perempuan biasa. Ketika ditanya oleh Firaun,
apakah kau punya Tuhan selainku? Apa katanya? Dia jawab dengan penuh ketegasan tanpa ragu, Allah Rabbi wa Rabbukallah. Cek eta masitoh pangeran aing jeung pangeran maneh adalah Allah. Terus terang bae Bu Pak Kulama ngadenge carita ieu isin jasa disebut kiai ku jelema. Naon sababna? Kasebut nama kiai ku jelema, ustad bahkan buya sagala. Tapi ternyata orang teu wani ngomong bener di hadapan pemimpin anu zalim. Betul apa tidak? Jasieun teu bisa teu dibere bantuan. Sieun proposalna teu ditarima, sieun teu diberi amplop jeung jingjingan. Aya nu kitu aya. Ya Allah, kudu izin tah ka masitoh. Masitoh bukan siapa-siapa, perempuan biasa, pembantu tukang nyisiran. Tapi berani mengatakan yang hak di hadapan pemimpin yang zalim, padahal dia tahu resikona manehna dipaehan ku Firaun. Tapi wani. Iya mah kasebutna kiai, kasebut ustad, teu wani ngomong bener di hadapan pemimpin yang zalim. Izin ka masitoh. Halo. Halo. Moga-moga kiai urang mah guru urang mah istiqomah kabeh amin. Ya Rabbal. Ibu bapak rahimakumullah, sebagai terakhir dari pengajian kita malam hari ini. Bu, ieu ngaji geus panjang jasa. Geus jam 2 ieu. Lanjut keneh. Masih kuat keneh? Bu, masih kuat ngaji? Najan ngomong kuat ke sim kuring moal nyumponan kana hayangna. Nah sababna kuring ge ngarti ibu-ibu boga kewajiban nangkep salakina. Maren dia salakina leuwih penting tibatan ngaji. Nah, Bu, Pak, sebagai penutup tidak bagian sim kuring. Peresmian masjid juga ya? Peresmian masjid ya? Belum ya? Ibu bapak rahimakumullah, iya ayeuna bulan naon? Bulan Sya'ban. Peringatan Isra Mi'raj tapi di bulan Sya'ban. Teu naon geus lah. Mantak disebutna jabrah, nya Rajab, nya Rawah. Mantak ke berkatna ge dua eta. Berkat Rajab jeung berkat Rawahan eta, kudu dua eta, Kiai. Tayakeun bae kana mobil dua berkat. Ibu bapak rahimakumullah, apa keutamaan di bulan Sya'ban ini? Ibu bapak rahimakumullah, Nabi mengatakan Sya'banu syahri. Sya'ban itu adalah bulanku. Maksudnya apa? Kata ulama, Sya'ban bulanku adalah Sya'ban bulan untuk kita memperbanyak sholawat kepada Nabi kita Muhammad. Naon sababna? Sebab ayat perintah sholawat dan salam kepada Nabi diturunkan di bulan Sya'ban. Ayat Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Eta ayat Bu eusina parentah ti Allah ka urang jalma iman untuk bersolawat dan salam ka Kangjeng Nabi diturunkeun di bulan Sya'ban. Maka disebutlah Sya'banu syahri. Sya'ban adalah bulanku. Dimaknaan ku ulama nyata bulan pikeun urang ngalobakeun sholawat ka Kangjeng Nabi. Ibu osok sholawatan, osok maca sholawat sabra kali sapoe Bu, Pak? Lamun bisa mah tiap poe macana 1000 kali. Siap 1000 kali siap? Siap 1000 kali siap? 1000 kali usahakan tiap poe Pak Bu. Naon sababna? Berkah tina maca sholawat Allah bakal ngabimbing urang, nungtun urang. Karena katanya di akhir zaman ieu urang hese neangan seorang mursyid, seorang yang bisa nuntun kita kepada Allah. Maka ketika tidak ada mursyid bagi kita, sholawat akan menjadi pengganti mursyid yang akan nuntun kita menuju Allah Subhanahu. Mantak kudu aya nominal rutin tiap hari maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Kukula rek di ijazahan, siap ngamalkeun? Siap ngamalkeun? Amalkeun ku ibu bapak rahimahullah kabeh supaya urang menang kabarokahan tina sholawat, supaya urang aya nu nungtun dina kahirupan. Siap ngamalkeun? Kieu sholawatna sim kuring menang ieu sholawat ijazah ti almarhum almaghfurlah Abuya Damanhuri Cikadueun anu tinggal di Mekah, pupusna di Mekah, dimakamkeun di Mekah. Mungkin sapalih kiai kasepuhan di dieu anu terang ka Abuya Damanhuri terang. Ulama Indonesia yang tinggal dan wafat di Mekah. Satu waktu ketika beliau pulang ke Indonesia, sim kuring bertemu dan diberikan ijazah sholawat.
solawatna pendek. Solawatna pendek. Dibaca tiap ba'da salat 100 kali. Kumaha solawatna? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu doang lah. Pendek panjang. Gampang tah hese. Enteng. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaca 100 kali tiap ba'da salat 5 waktu. Berarti 5 kali salat menang 500. Ngan cek Abuya eta sakali sarua jeung 2 kali. Naon sababna? Sabab salatna aya 2. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maca 100 kali sarua jeung 200 kali, maca 500 kali sarua jeung 1000 ka. Siap ngamalkeun siap? Siap ngamalkeun siap? Yuk amalkeun kurang ibu bapak rahimakumullah, khususna di bulan Sya'ban ieu. Salawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibaca 100 kali tiap ba'da salat 5 waktu. Mangga diamalkeun. Insya Allah. Nisfu Sya'ban kabeneran bertepatan di malam Jumat ieu. Malam Jumat ieu pas malam nisfu Aya naon jeung malam Sya'ban? Ternyata malam nisfu Sya'ban adalah malam istimewa. Naon istimewana? Kahiji, di malam nisfu Sya'ban sakabeh dosa jalma Islam bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, urang boga dosa loba. Malam nisfu Sya'ban dihampura kabeh dosa urang. Asal hiji urang henteu nyekutukeun Allah. Anu kadua henteu nyimpen permusuhan dan kebencian kepada sesama. Berarti lamun keur pahewaan geura dame, geura islah. Bu, bisi keur aya pahewaan geura dame. Memeh datang nisfu Sya'ban geura dame. Naon? Bisi nisfu Sya'ban batur mah meunang pangampura ti Allah, urang mah teu dibere pangampura gara-gara dina hate urang aya papasean permusuhan jeung papada. 2. Anu katilu anak nu durhaka ka indung bapana. Heuy, bisi aya di dieu anu durhaka ka indung bapana. Nyieun hewa ka indung bapana, nganyeri hate indung bapana. Buru-buru memeh datang nisfu Sya'ban, guru-guru minta hampura ka indung bapa. Bisi malam Sya'ban teu meunang pangampura Allah gara-gara urang durhaka ka indung bapa. Halo. Kartos tante. Jeung nu kaopatna qati'ur rahmin. Anu pahewaan jeung adi jeung kakak jeung mamang jeung bapak teu patanya papanggih malieus. Aya nu kitu jeung adina jeung kakana jeung mamangna atau jeung uwana papanggih teu patanya papanggih malieur. Malius ngabalieur. Aya nu kitu. Eta nu kitu ngaqati'ur rahmin, memutuskan rahim dengan saudaranya. Lamun can dame dina malam nisfu Sya'ban eta jelema nu kitu moal meunang pangampuraana Allah. Buru-buru anu boga masalah jeung dulur geura islah geura damai. Insya eta istimewa nu kahiji dihampura kabeh dosa urang. Nu kadua man ahya allayal khamsa wajabat lahul jannah. Lamun urang ngahirupkeun eta penting nisfu Sya'ban dan malam 4 yang lainnya maka wajabat lahul jannah, wajib urang meunang surgana Allah. Tuh hirupkeun ku urang eta penting nisfu Sya'ban. Kumaha cara ngahirupkeunna? Cek ulama dianggap menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan seseorang salat jamaah isya jeung azam nahatena untuk salat subuh berjamaah. Eta geus dianggap ngahirupkeun malam nisfu. Aya cek ulama nu lain mah teu bisa, eta mah enteng teuin. Dianggap ngahirupkeun peuting nisfu Sya'ban lamun bisa ngeusi eta peuting. Mayoritas peuting dieusi ku ibadah. Umpamana mun peuting 12 jam, 7 jam 8 jam dipake ibadah ka Allah. Karak dianggap ngahirupkeun eta peuting. Eta mah cenah 4 jam, 5 jam ibadahna can dianggap ngahirupkeun peuting nisfu Sya'ban. Cek versi ulama eta mah rada berat. Eta mah kelasna Kyai Ridwan, kelasna Habib Abdurrahman Al-Kaf, kelas Habib Husin tah mah. Kelasna ketua DKM. Kelas urang mah eta bae pendapat Imam Ibnu Abbas dianggap menghidupkan malam nisfu Sya'ban ketika seseorang berjamaah salat Isya dan berazam untuk salat subuh secara berjamaah. Eta jelema geus dianggap ngahirupkeun malam nisfu Sya'ban sehingga insyaallah wajabat lahul jannah, wajib manehna asup ka surga. Insya
jeung biasa amalan kolot urang ulah ditinggalkeun ba'da maghrib maca Yasin sabaraha kali? Tilu kali. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam sehat wal afiah, mempertemukan kita dengan malam Sya'ban yang mulia dan mempertemukan kita dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah ma'at taufik lil ibadah, dan juga dijaga daripada kemaksiatan. Amin ya rabbal sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu ajma'ina Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna waghfir lana dhunubana Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dhana wa hasil maqasidana Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dan juga kita tutup dengan salawat pula, dengan salawat asyril ditujukan untuk orang-orang yang menzalimi, yang akan mengganggu negara kita, mengganggu dan merusak agama kita, terutama orang-orang yang ingin berniat buruk terhadap Banten. Yuk kita doakan agar Allah hancurkan mereka, agar Allah porak-porandakan mereka dengan kita membaca salawat asyil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin Allahumma sayyidina Muhammad wa ahlikil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin sallallahu ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ya Rabb Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Nas'aluka bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tusalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an tuhabbiba ilaina sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa an tuhabbibana ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an tukhalliqna bi akhlaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an tarzuqna al-mutaba'ah li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an tarfa'al hijab bainana wa baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an tajma'a bainana wa baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil awwali wal akhir wal zahiri wal batin was sirri wal alaniyah wal yaqdah wal manam wal hayat wal mamat fil akhirati afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin wa an tusallimana wal muslimin wa an tu'afiyana wal muslimin wa an tufarrija 'anna wa 'anil muslimin wa an tashfi amradana wa mardal muslimin wa an tusallimana wal muslimin wa an takhtima lana walil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin wa an taj'al hadzal masjidan masjidan mubaraka wa an taj'al hadzal masjida masjidan mubaraka wa ahlahu mubarakin mahfuzina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ya Allah, pada malam yang mulia dan berkah ini aku mohonkan kepadamu ya Allah, dengan kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkahkanlah masjid ini. Berkahkanlah masjid ini. Berkahkanlah orang yang memakmurkan masjid ini. Berkahkanlah kehidupan orang yang menyumbang kepada masjid ini, yang membantu pembangunan masjid ini, yang membantu segalanya untuk masjid ini. Ya Allah, berkahkan kampung ini, jaga ahli kampung ini pada keburukan dan kemaksiatan-kemaksiatan. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian yang bisa Al-Fakir sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas khilaf dan salahnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rekan